Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ayeuna nuju penggarapan syuting Golodog Sunda dina episode anu ka-17. Nah, bareng para preman-preman. Naon ya? Naon ya? Aya Kang Dadang. Naon anak? Pak sutradara. Sut. Teh bijih di dieu ke dialogna di dieu. Kamera preman teh pan ti radio Kang Sinar Tangku ngasih jeung jatuh. Siap. Ayo balotokan ter apa dikitu aya balotokan lah.